wa ala alihi wa sahbihi wa ala qala al-mu'allif rahimahullah salah 87 juz 2. Ilahi alimni min ilmikal mahzuni wa sunni bisirri ismikal masuni. Ilahi, wahai Tuhanku, alim, semoga engkau mengajarkan ni kepadaku min ilmika, daripada ilmumu, al-mahzuni, yang disimpan ilmu, yang dirahasiakan, wa sunni, dan semoga engkau menjaga aku bisirri ismika, dengan asror atau sir daripada namamu al-mahsuni, yang dijaga. Si ayanu poho can maca doa ngaji gerah turutan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa amut. Kapan doa jujurnya? Doa jujur, kesana yang lain di tempatnya jujur. Kalau orang arek ngaji hajuna sare kan kurang jujur, bener tuh? Apa? Saya kan lamun urang geus maca doa sare maka sarean kan teu asup ngabohong. Lamun ngaji jadi keren gitu, Pak. Jadi ningkatkeun ilmu. Ya. Ilmu teu ngabohong gitu, Le. Kayak lamun ngaji doana kumaha? Bismika Allahumma ya bismika. Mun cing tengah teh teleponnya. Jadi niatna sare ketika orang naon ngaji pan prestasi. Tapi ketika orang niat ngaji terus naon sare kan berarti gagal kan gitu. Tak kemah doa ngaji geus makin mana-mana deui, makin mana bismika ahya bismika amin. Mudah-mudahan manfaat dalamnya ya makin. Wahai Tuhanku, ajarkan kepadaku ilmumu yang disimpan atau dirahasiakan atau yang digudang-gudangkan saking banyaknya, dan jagalah aku dengan asror daripada namamu yang dijaga. Bapak yang dimuliakan oleh Allah sebelumnya, jadi ini merupakan hal penting untuk menjadi sifat dan sikap kita. Dan ini sudah disinggungnya di kitab Sulamut Taufik. Kitab Sulamut Taufik termasuk kitab anu wajib diaji di Miftahul Huda. Kewajengan diwajibkan sampai sekarang itu ba'da zuhur masih ngaji. Bahkan wajengan punya sejarah tentang kitab Sulamut Taufik bahwa beliau itu dulu asok resep niup suling. Tapi ketika baca kitab Sulamut Taufik akhirnya berhenti gitu. Katakanlah bahasa orang tobat tina niup suling gara-gara maca Sulamut Taufik. Memang eta kitab lengkap ya. Tauhid, fikih, sareng tasawuf. Eta kitab teh menjelaskan khusus eta, jarang dina kitab sejen dijelaskan sesuatu nu di akhir zaman bakal terjadi. Di antaranya teh asbaha mukminan, seseorang cek Nabi isuk-isuk beriman keneh kunaon sore geus kafiron. Sore-sore kafir, isuk-isuk sore-sore mukmin, isuk-isuk geus kafir. Di antara teh bapak-bapak
mangeukeun nyebut ka jelema ku hewan-hewan anu teu dibedakeun ku sara, babi jeung anjing, eta teh mantak murtad. Sing hadenya. Atawa urang ngaledek tapi make ayat. Nyontokkeun oge bahaya ieu mantak murtad. Misalkan aya jelema gendut kurang diledek tapi make surat Al-Fil. Alam tarok dibaca terus. Nyontokeun lagi teu meunang. Nyontokeun lagi haram. Ta eta teh mantak murtad. Atawa kana hiji syariat nu urang can mampu tapi urang ewah. Walaupun eta syariat tingkatna teu wajib. Gitu. Ya. Walaupun eta syariat tingkatna teu wajib. Ketika urang ewah eta teh bisa nyebabkeun murtad. Nauzubillah min dzalik. Gitu. Sing hade eta nya. Sok aya awewe kadang-kadang kalewatan ewah karena dicandung. Eta teh lamun nepikeun kana ewah murtad, punten. Da eta teh salah satu daripada ketetapan Allah. Tidaklah termasuk seseorang beriman kecuali kehendaknya, keinginannya benar-benar tunduk atas apa yang aku bawa. Kata Nabi. Ai teu mampu mah teu naon teu mampu. Alim teu mampu ngeun ulah ewah. Sabab lamun ewah mah sanajan ngalaksanakeun tetep murtad. Dicandung ngeun ewah kana nyandung najis aing mah atuh murtad. Aya we teu dicandung tapi narima eta hukum Allah pasti maslahatkeun abdi mah punten teu kiat. Kitu, tah ieu teu murtad. Model jelema teu salat tapi narima wajibna salat, murtad teu? Henteu, maksiat. Tapi lamun jelema sok salat tapi nek kajeun lohor wajib teu atuh henteu teu wajib ceuk manehna. Eta murtad. Sing ade nya. Pas kitu. Nah ieu pembahasan ongkos nu nyambung tapi mudah-mudahan bapak-bapak ku Allah bisa nyambungkeun ya. Naon maksudna? Musonif meminta kepada Allah ilmu, diajarkan ilmu yang disimpan dan meminta kepada Allah dijaga dengan sir daripada ismu, dengan sir daripada nama Allah yang dijaga. Bapak-bapak, ya ilmu naon sebenarnya ya? Ilmu yang diminta ini kepada Allah, ilmu yang tidak diajarkan oleh selain Allah secara langsung. Moal kapanggih dina kitab, moal kapanggih dina catatan saha bae, moal kapanggih dina didikan jelema nu mana bae. Min goiri dirosatin, tanpa ngaji ieu ilmu nu dipaparin langsung ku saha? Ku Allah ka hambana. Ieu dimenta ku urang. Nu dimenta ku musonif ilmu ieu. Bahkan di hadis disebutkan inna minal ilmi kahadil maknun. Sungguhnya ada ilmu yang kondisinya itu seperti sesuatu anu disimpan la ya'lamuhu illal ulama'u billah. Tidak mengetahui kepada ilmu tersebut kecuali ulama. Dan ketika ilmu itu dikeluarkan oleh ulama, maka la yunkiruhu illa ahlul ghirrati billah. Tidak akan ada satupun umat Islam yang bisa mengingkari, semuanya akan menerima ilmu itu kecuali jelema-jelema anu kapararipu ilmu eta ya. Wahya asrarur rububiyah, ilmu tersebut adalah asrar ketuhanan allati akhfahallahu an khalqi, yang ilmu tersebut Allah sembunyikan, Allah samarkan daripada halayak khalqi, halayak makhluk. Walam yatla 'alaiha illa khawasu awliya'i, dan tidak akan mampu mencerna kepada ilmu tersebut kecuali wali-wali khusus. Fa idza nataqu biha min ghairi ahliha raddu 'alaihim.
Dan ketika wali itu menyampaikan ilmu tersebut kepada bukan ahlinya, ini ilmu berpotensi untuk ditolak. Bahkan warubbama abahu dima'ahum, kadang-kadang lamun eta ilmu disampaikan ke wali, bisa-bisa si wali eta dihalalkeun darahna. Sesat dak eta jelema, paehan. Ilmu naon ieu? Ieu keur kuring nyebutkeun sifat-sifat ilmu heula. Wa minha al-itla'u ala asraril qadar wa ajaibil mudhibat. Di antara ilmu tersebut adalah mengetahui atau melihat pada perkara-perkara nu rahasia tina takdir dan perkara-perkara nu aneh tina perkara nu gaib. Wa minha al-itla'u ala mafatihil ulum. Dan di antaranya adalah sesuatu anu bisa melihat, mencerna pada kunci-kunci ilmu. Kemudian mereka mengeluarkan ilmu tersebut melalui buah-buah daripada pikiran mereka. Ilmu nu menta diajarkeun. Bapak-bapak, seorang nabi di surat Toha 114 dijelaskan bahwa ayat ajaran Allah ka nabi Robbi zidni ilman. Bayangkan coba, sahaja minupang pinteran coba. Sampai sekarang pemikiran nabi itu masih dipakai. Termasuk orang dari ayeuna gara-gara pemikiran nabi itu. Sahajalmi anu ucapannya menjadi jutaan. Eta hadis Nabi teh puluhan juta dina kitab-kitab. Sampai dibukukan. Berarti saking berharga daripada ideologina. Tapi tetap nu sakitu pinterna ku Allah tetap titah menta ditambahan ilmu. Kemudian ada orang-orang yang karena takut tidak mampu mengamalkan, maka tidak mau belajar ilmu. Jadi antara kewajiban belajar ilmu jeung kewajiban ngamalkeun ieu sesuatu nu lain. Jeung sabenerna moal aya jelema nu mampu ngamalkeun kana ilmu sakabehna ilmu. Orang-orang yang dilaknat, yang mengetahui sebuah ilmu kemudian dilaknat gara-gara teu ngamalkeun eta nu waraji bungkul. Siapa nyaho ilmu tahajud bagus tapi teu tahajud. Engke saya dilaknat ke ilmu sia. Tu moal ada sunat tahajud mah. Hati-hati ya, Bob. Ya, mau ngadenge ilmu tahajud kunaon bisikan ke tahajud dilaknat ku ilmuna. Daya kan gitu. Maksudnya jelema nu nyaho babi haram tapi ngadaan. Jelema nu nyaho riba haram tapi ngalakukeun. Jelema anu nyaho zina haram tapi ngalakukeun. Inilah orang-orang yang akan diazab ku Allah, laknat ku Allah dengan pengetahuan. Sebab ketika teu sebenarnya pada untung. Kadang jadi ulama besar ditipu ku Cina kita ngadaan daging babi disebutkan daging embe. Barang geus beres di dahar disebutkan, cenah ieu kiai ngadaan daging bagong. Gitu nu tadi di dahar eta daging bagong. Cek kadang alhamdulillah aing ajarna ngasaan daging bagong tapi teu haram dari tipu. Ya, jadi aing teu nyaho pan ngeunana. Bener teu? Kitu perangsa aing pacilingan naon? Pacilingan tempat ki horeng liang tai embe di dinya. Kitu pan eta jinah tengah aja. Kitu leuh, rek kitu leuh. Aing teu nyaho mah teu na. Tenang, aing teu nyaho ieu rek. Jelema teu nyaho mah teu na. Parangsa bantal seun aya horeng Quran katincah. Doraka teu? Atuh teu teu nyaho. Kitu nya. Mantap lamun urang embung doraka ngalaksanakeun doraka, buru-buru we teu nyaho. Buru-buru teu nyaho. Ulah nyabok buru we gitu sih dibalesin. Perasa lain guru, perasa awi, eta mah 2 kali nyaboknya. Nganggap mitnah guru sebagai awi kan gitu. 2 kali saya ditampilin dibalas lagi gitu nya. Jadi lamun urang embung doraka buru-buru teu nya eta manfaat teu nyaho.
Tak jadi sing hade ulah nepikakeun gara-gara embung sieun teu bisa ngamalkeun ulah nepikakeun teu daek belajar ilmu. Bapak-bapak, ieu bahasana ge ilmu anu disimpan. Jadi mau bisa dijelaskan. Contoh detik. Mudah-mudahan namanya teka asup iyalah gitunya. Contoh detiknya ya pan kieu Pak. Allah teh membuat seluruh makhluk ini supaya jin dan manusia mengenal Allah. Pertanyaannya, selain jin dan manusia gimana? Selain jin dan manusia sudah mengenal Allah. Maka ketika Allah menyebutkan walakinna aktsaron nasi la ya'lamun, akan tetapi mayoritas manusia tidak tahu kepada hal-hal iman, sebetulnya yang mayoritas ini akan menjadi minoritas bila mana dibandingkan dengan totalitas makhluk Allah. Andai manusia ada 7 miliar, maka yang tidak beriman sekitar ada 5 miliar. Ini 5 miliar kan mayoritas. Pertanyaan anak, ada makhluk Allah yang berapa miliar? Salian itu 5 miliar ini kabeh iman ke Allah, kabeh nyawa ke Allah. Jadi 5 miliar ini jadi minoritas. Gitu Pak ya? Jadi minoritas. Alhamdulillah banyak yang mulai terap. Alhamdulillahilladzi ahya musbika amut barokah kedua etapanya. Alhamdulillah. Jadi segala sesuatu Allah diciptakan untuk mengenal Allah. Model. Allah dina diri orang nyiun sesuatu anu tidak terlihat tapi penting. Naon? Ruh. Bapak yakin teu aya ruh? Kira-kira pernah ningali? Aya nu pernah ningali ruh? Teu aya. Tapi aya. Aya cek saha? Cek akal. Nu disebutna wujud akli. Aya anu aya nate hanya dimengerti oleh logika. Yakin teu aya ruh? Yakin teu? Dan ruh ini ada beberapa bagian di antara ruhul hayat dan ruhul yakzuh. Ruhul hayat itu ruh yang menyebabkan kita hidup. Ruhul yakzuh adalah ruh kesadaran, di mana ruh itu keluar ketika kita molor atau hees, sare. Nah, iya si ruhul yakzuh ieu bisa kapangijieun jin, bisa kapangijieun juri, bisa kapangijieun malaikat, bisa kapangijieun ruh jelema nu tos parukus. Ya, ilmu naon disebutna tips lah buat bapak-bapak. Namun ada sesuatu nu ngadada anak gering dan lain macam sebagainya, aya kontrol, gampang, pas sare ngadoa ka Allah. Ya Allah, naon nu terjadi ieu? Ebrehkeun dina sare abdi. Atawa ya Allah ieu di imah ieu panas bae anu ganggu wae. Hayang naon eta di mentana meme sare. Engke pas sare insyaallah diebrehkeun ku Allah. Baca we surat Fatihah 3 kali atau inna fatahna 11 kali. Eta langsung ebreh. Carana tina ruhul yakzuh. Iru teh bapak-bapak. Kemudian ketika kita mengerti ruh, maka kita mengerti Allah. Allah ruh tidak terlihat tapi cek akal aya. Maka Allah oge wajib akli. Eueuh jelema nu pernah ningali Allah. Tapi kemudian keberadaan Allah dimengerti oleh akal. Karena ada sampel yang dibuat ku Allah nyata ruh dina setiap hewan anu hidup. Ini salah satu contoh. Salah satu contoh. Jadi bapak-bapak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kemudian kita itu ingin mengenal Allah. Minta ke Allah. Ngadengi Allah teh kieu, ngadengi Allah teh kitu, ngadengi Allah teh kieu, punten eta macan akurat.
sebuah teks, sebuah kabar dikabarkan ku batur, kemudian dicerna ku otak orang terbatas. Inilah kenapa kita harus meminta ilmu tentang Allah. Karena yang paling bahaya kita hidup di dunia, apalagi di akhirat, tapi kita tidak mengenal siapa penguasanya. Maka orang kudu waudzah Allah. Contoh, suatu saat kuring dia ngomong, ya Allah, gimana sih gambaran engkau itu sayang kepada manusia itu seperti apa? Ini salah satu pengajaran Allah yang tidak akan didapat dari guru manapun, mau dibenang ke kitab manapun. Salah satu contoh. Maka seiring hari, subhanallah, kuring buka anak karena buras. Burasnya asli nama Ahmad Raden Santri. Wah, disingkat jadi Aras. Nggak dipanggil aja jadi Buras. Kunaon gue ya? Ada yang kayak apa nih? Dede Jain di Bolu gitu nih. Rupa-rupa. Eta si Aras Ahmad Raden Santri. Disingkat jadi Aras. Pas dipanggil jadi Buras. Eta budak Masya Allah, kita belajar ngaji nom, tapi tiba-tiba kadang sanggeus ya Allah, bagaimana sih gambaran engkau menyayangi manusia? Tiba-tiba eta si Aras nanya ke kuring, Bah, kapan mau ada acara zikiran? Biasanya acara zikiran di Muda teh 2 minggu sekali setiap malam Jumat jam 9 peti. Di dia 2 Jumat sekali, di Muda 2 Jumat sekali. Jadi lalu di Muda sih di dia kosong. Malam Jumat ini bagian di dia ya di sadenya jam 9. Engke malam Jumat hari di mana? Di Muda, di Pondok Lilul yang itu. Eta si Buras ngomong kieu, Pak. Bah, kapan zikiran lagi? Nanti malam Jumat yang akan datang. Kenapa? Seru, mau ikut. Kasih kehet. Ini kan udah kena tahun. Aja gus gitu. Orang balik jarak di dia yuk. Tos maghrib pan jarak ya mau Jumat. Balik kan itu. Biasanya sih kehet. Eta yang sate di jalan kamu balik. Hari kamu mau sate. Kamu nggak mau sate? Enggak. Kan mau zikiran. Cek mana ini? Eta orang ada yang mana yang gitu. Begus atau kosong buat ya Allah ibu udah ngerti gitu sih ya. Aduh zikiran ya Allah 2 jam. Ih udah biarkan kaparat ketika beres sampai jam 11 penting. Biasanya jam 9 terus ngajokur atau budak. Sekali. Aduh terus gitu Pak. Nanya deh, bah kapan zikiran lagi? Kayak zikiran dari kakak. Sekarang ngenah sih siapa tengah arti. Ngilu tiawan di kayu. La ilaha illallah. Budak tidak tahu. 2 kali ilu zikir sampai suatu saat zuhur simkuring kaget ketika simkuring zikiran yang budak santri eta si kehet ditukang ilu zikiran iso rasa budak detik ayo dia si Buras kurkiu la ilaha illallah tapi pakai cara dapat kolor aju ujung-ujung hayang make gamis eta budak aneh make gamis make kopi pokoknya mah insaf cekawan isya kunaon insaf lain sia cenah eta si Buras kuring dia melengah. Eta kuring nyelesi arah zikir ngadenge si arah zikir atoh sampai ngadoaki ya Allah. Eta budak can bisa can ngarti saha Gusti tapi ku Gusti geus ditakdirkeun nyebut ngaran Gusti. Wayahna Gusti mun geus gede jadikeun kasih Gusti. Teu tega nya geus ngagegero Gusti nyebut orang Indonesia yang teu ngarti oge. Lamun teu dibare kedudukan ku Gusti. Akhirna kadang aing ka anak model kitu nya ahna. Lamun Allah teu leuwih ti kitu ka aing murtad berarti. Allah mah pasti leuwih ti aing. Nya ka aing teh. Kurucut di padon-padon teh. Oh, doa nu harita hayang nyaho gambarannya anak Allah ka urang. Sia anak sia kumaha nya anak. Lamun anak sia zikir bari teu ngarti. Yo, ayo boga mohu.
iblis pengalaman di zaman Nabi Adam sebarang ribu tahun buang. Ngus nyawa surga, ngus nyawa neraka. Nu digoda lain wali, lain jelema biasa di nabi ge digoda ku si kujuk. Kemudian aing boga makhluk sia hirup ka kamari 10-20 tahun. Digoda ku iblis. Pokos budak leutik dihajaran ku rampong, karunya teu. Allah ge karunya engka. Jadi sabaraha kadang oh Allah teh itunya anak. Sementara lu dipahami ku urang ustaz-ustaz nyeritakeun jahanam. Neraka kitu eta dendam kuring ka kiai-kiai karang itu. Dendam nepi ka ayeuna. Sabenerna Allah teh kitu eta jolim eta. Sehingga orang memahami Allah teh bengis, waduh eta jolim eta jelema ngomong Allah teh nyawa Allah eta budak eta gemugan urang. Jadi orang kulon dewek geus kieu mah. Sewa di kakak. Karena bapak-bapak saya punya pengalaman yang sangat menggoblokkan ini. Mohon maaf saya ada kasar sedikit. Karena saya anggap itu sangat menggoblokkan. Hari ayeuna akhir zaman hebat tuh. Kemana-mana naik motor, naik mobil, benar tuh. Jangan bahu lempang oke. Kuring ye Yusuf Ubaidillah ye. Lain lagi pernah buruj 4 bulan jalan kaki. Di dieu ka Nirmala ka Ciptagelar ka Banten kayu terus muter lempang nepi kakeun ka mana? Palabuhan Ratu di ka Cikidang ka Cianjur. Soleh teu? Jawab belas ya. Kira-kira lempang dari masjid ke masjid 4 bulan 120 poe soleh teu? Geus pang soleh na sadunia. Aing anak bungsu bapak kudu daek lempang panata geus hebat. Wah aya di dunia kadang pernah kan gitu. Aya nu pernah kan di dia. Nu jalan kaki lempang ngadatangan umat Rasulullah untuk memenuhi aya can. Eta aing keur kitu diancam aing ku neraka. Diancam ku neraka nanti kalau mati sudah. Itu seperti diterjunkan dari langit, liang tai pojos ku hirus. Ditarik tina ubun-ubun, karak di neraka ganti langit. Gesek dua poe peuting teu bisa hesain. Aing geus bebiakan kieu hayang ka Allah nya aing diajab keneh wae. Nepi ka ayeuna tangkorak dan diarahan baca ku dewe kita. Nu ngacang. Jadi Pak Saudara, jangan sampai kita itu sudah ada dalam prestasi tapi masih diancam. Ini orang mewakili kalimat Allah. Nanti bisa-bisa Allah dipahami lain. Allah bukan seperti itu. Jauh. 20 detik aing kudu kumaha deui? Aing di masjid, aing di salat, tapi ini liang tai bola ganti langit. Ingat baik eta penggoblokan eta secara totalitas. Ayo Pak. Dari mana keyakinan singkuring ke Allah begitu baik? Dan ini sudah final. Mau ayat kecuali Allah anu bakal ngaganti deui kana keyakinan dia. Mau bisa kiai naon datang ka aing, moal aing. Allah bageur pokona mah. Kecuali Allah yang bisa ganti. Moal kok terima ku aing ditakwil ku aing ayatna oge. Lamun mere ayat oge. Pokona mah Allah bageur geus yakin gula kok kieu geus final ayeuna mah. Geus final. Bahkan Allah nyieun sakabeh makhluk termasuk di lemah kafir eta ku cinta nah hadirin. Ku cinta. Kemurkaan. Begitu dasar cinta Allah Subhanahu wa taala. Tapi kadang-kadang cinta yang tulus yang murni ini dipahami keliru cek ebit yang waduh. Bleh, ebit GADO dipahami keliru. Kumaha pemahaman keliru. Kadang buka perusahaan 7, sabulan buka penghasilan 25 miliar. Ya kadang lain dia cek Allah, dina ilmu Allah, pasti kan? Ilmu Allah, lamun cek Allah gitu kan? Akhirnya kadang berzina, unggal poe ganti awewe. Secara fisik kadang boga penyakit HIV, sholat eureun akhirnya pae teu bawa iman. Ku Allah disalamatkeun. Hirupna sederhana. Teu boga perusahaan 7 itu penting tetap daang, anak pamajikan kanakahan, tetap ngaji, semakin hari semakin kenal kepada Allah supaya engke selamat di dunia, selamat di akhirat.
Allah teh nyelametkeun ka ado. Heroik itu. Jika orang arek ditembak, kemudian datang koboi, ditewak orang koboi, selamat gitu lina pernah film jorok tembak gitu lina. Guru. Tanu ditulung, kamu kan cici saya goblok. Kadang cici saya goblok. Ngatan gue cik jorok gulungan sia. Begitu tulus cinta Allah melakukan sesuatu yang berpotensi kita itu berburuk sangka ke Allah. Gusti kieu teh abdi dibarengsakeun, disangka jorek eta Allah. Kalau bukan karena ketulusan cintanya demi Allah, jadi hati kado. Bapak-bapak, sanajan mustahil ya, mohon maaf mustahil. Sanajan rada mustahil lah. Pamajikan bapak-bapak lamun diakuk kukuring nyeri hati teh. Aing embong sebenarnya. Ngan lamun pamajikan kuring diakuk ku bapak-bapak, itu kan bapak-bapak enggak merasakan. Yang saya mau sampaikan kan ke bapak-bapak. Jadi dibalik lah pemajikan bapak geulis, bapak-bapak ngora kene kuring geus umur bapak-bapak lah. Jadi supaya lebih ngenas gitu contohnya. Aing mikir capek, Masya Allah, la ilaha. Maksudnya ngerti tuh Pak? Iya harus disampaikan ini. Ya. Kudu mikir, nu narimana geus maca doa, ya harus nikah. Bareng geus kolot. Aduh indah ya la ilaha. Tapi urusan ngerti urusan Allah lain urusan orang. Ya, jadi bapak-bapak nyeri hati itu. Lamun pamajikan diaku ku batur. Bayangkan ketuhanan ini hanya milik Allah. Diaku ku si mangkorak Firaun nyeriin Allah teh. Allah teh berbuat kebaikan, diaku ku orang berbuat keburukan, nyeriin Allah teh. Kemudian sakitnya itu ditutup oleh cintanya yang tulus. Kenapa saya katakan cinta tulus? Allah kebutuhan ka urang. Kadang aya pangtung tuh di sini jalan, aya gunana teu keur urang. Aya gunana teu aya minimal teu ngahirupkeun korek. Kadang urang mah leuwih ngatibatan pangtung hareupeun Allah teh. Urang masih aya perlu kana pangtung. Ari Allah ka urang perlu naon? Lamun aya bangke anjing hideung geus bau, urang resep teu? Henteu kan? Naon sababna? Disangka eueuh gunana. Tapi ketika aya gunana, modelkeun almarhum Haji Maman, eta pangresep-resepna kana bangke hayang. Naon sababna boga dumbo. Jadi walaupun bau ketika aya manfaatna resep. Walaupun bau ketika aya manfaatna resep. Walaupun jorek ketika aya manfaatna resep. Kamakola hitut. Sok gede-gedenya hitut, sabau-bauna hitut, aing sorangan mah seungit banget. Naon sababna? Sabab manfaat. Asup angin, cager. Gitu. Leres Pak? Jadi sesuatu seburuk apapun, walaupun nyieun urang hampir pingsan eta bauna, tapi lamun manfaat bakal resep. Ari nu mere duit nganapkaan dina keluarga urang, bapak urang apa pamajikan? Urang. Tapi anak urang leuwih resep ka urang apa leuwih resep ka indung ka pamajikan urang? Ka pamajikan urang kan? Kunaon? Sabab numikeun duit ka anak pamajikan sanajan duit nanti urang. Jadi ibu itu dianggap lebih penting ku anak daripada bapaknya. Sehingga kalau bapaknya, kalau ibunya nggak ada 1 jam, 2 jam, 3 jam, ngeculak cilak anak. Kalau bapaknya aman main nonton TV kayak cokor luhur. Pun bisa mulai balik-balik bapak yang aman yang brutal oke. Jadi bapak-bapak mencintai, suka terhadap sesuatu yang bermanfaat untuk kita itu mudah. Tapi mencintai sesuatu nu eueuh manfaat keur urang eta hese. Kecuali ketulusan. Allah teh cinta ka urang teh bener-bener tulus. Allah cinta teh ka urang, nanya keneh mah ku aing kudu digaplokan eta. Terus ngaji hikam barapoe barakali. Demi Allah moal iman, urang lamun Allah cinta Allah leuwih ti heula. Demi Allah eta kitu kayaanana. Moal bisa iman urang kecuali berawal tina cintana Allah. Maka kita harus paham ini, dan ini pengajaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan bapak-bapak paham.
Sehingga tidak ada pikiran buruk sedikit pun. Bapak-bapak, la ilaha illallah, tidak ada yang beri paham kecuali Allah. Kieu. Aku rancang ini ceroy. Jadi di dalamnya naon anjing Gus? Bergejolak. Wah, di dalam bergejolak tapi di luar terlihat bisu. Waduh. Jadi memang udah qadarullah, ilmu ieu kan ilmu mahzun, ilmu yang Allah simpan. Jadi mau bisa dikeluarkan kabeh. Maka ketika ngeluarkan itu pereukeut hese ngomong kenana. Gitu kadang. Tapi la ilaha Allah berkuasa. Tuh, orang coba. La haula wala quwwata illa billah tanya. Blank kalau teu meunang dibijakeun kabeh hese. Eta we salah satu contohna. Tadi kuring ningali santri zikir ya atau tapi leuwih atau anak. Naon bolon. Santri manggeus ngartieun meuni mati. La ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, Allah tak ngerti ai si buras. Kadong urang teh teu nyaho neraka. Urang teh teu nyaho surga. Urang teh teu uninga kana pandaksaran Allah. Bahkan kita belum pernah melihat Rasulullah. Sampai-sampai orang dibela ku Rasulullah tuba 7 kali. Bahagia, beruntung 7 kali orang yang beriman kepadaku sementara orang tersebut belum pernah melihat aku. Dan kepada orang yang beriman kepada Nabi, melihat Nabi hanya disebut 1 kali beruntung. Dibela ku Nabi. Jelema anu disebut tuba beruntung 7 kali ku Nabi, 7 kali ku Nabi, wali lain. Nges jadi wali kabeh. Jangan. Wali lain sebutkan, wali lain gitu. Lamun lain wali ketika orang geus yakin dijadikan wali ku Allah gitu. Menyatai ya disebut beruntung lain wali. Wali kabeh ai wali Allah nya. Cek Nabi tuba. Paham? Ya mendengarin nawain hinis kana bol ai goblok jamukan serat wae. Gitu ya. La ilaha. Bapak-bapak senantiasalah merasa hajat. Mencintai yang kita perlukan itu mudah. Orang cinta ke Allah teh gampang. Ngan Allah cinta ke orang butuh ketulusan. Ketika orang beriman kita teh cinta di Allah. Cinta. Dan ini nikmat luar biasa. Belum lagi ditambah nikmat plus iman adalah makrifat. Orang teh wa'um Allah. Tapi bisa dianggap letik dibandingkan jeung jelema nu sejen. Jelema nu iman loba disadeng tapi nu nepikeun ka dieu saeutik. Di lembur pojok loba jelema nu nepikeun pemahaman wau kalau nepikeun ka dieu saeutik. Bahkan orang yang mengucapkan la ilaha illallah sakali surga ku Allah diberi dunia diberi surga nanti 10 kali lipat. Udah hadisna sahih Bukhari Muslim. Barang keluar ke jelema kucuk ke neraka kadong. Gedebluk, gedebluk. Eta nu nyebut la ilaha illallah kawin gitu oge. Tengah aja. Kawin sadar la ilaha illallah. Kan salat, kan ngeun iman memang pangeran kecuali Allah Muhammad Rasulullah. Ngeun tara salat la ilaha illallah ge sakali-kali. Cek bari bahasa urang malaikat sia kaburangan. Eta mesti saluda kabeh dia mah kucuk urang. Tapi ku Rasul birojulin ini aro sungguh aku melihat. Jadi ku Rasul teh katingali si lalaki eta teh kajadian kan katingali aku Rasul iya awewe lebih kecil potensinya urang lebih gede ya nya sama bahasana rojulin kecuali dina hadis sabatun eta mah bahasa rojul ge berlaku untuk laki-laki dan perempuan tapi ini mah lebih identik ka lalaki. Eta ku Allah dibijilkeun hiji tangkal anu indah. Cek jelema eta Gusti deukeutkeun eta tangkal ka abdi. Ku abdi hayang ninguhan jeung abdi hayang ninu. Cek Allah lamun ku aing dideukeutkeun sia minta deui moal aing. Moal Gusti demi Allah. Cek mah. Haji dideukeutkeun ka adaun. Ngeus dideukeutkeun niuhan, nginum pan tangkal di surga teh aduh. Encan masuk ka surga ngeun dibere tangkal di surga. Eta tangkal di surga dina hiji riwayat hadis lamun dikulingan ku onta 500 tahun. Saputra.
Nges kitu ku Allah dibijilkeun hiji tangkal nu bagus. Gusti, abdi hayang ka tangkal eta deukeutkeun Gusti. Abdi hayang ngiuhan, abdi hayang nginum. Mun siri janji ka aing, moal minta deui ieu. Ceuk manehna, ngarayu ka Allah. Moal minta deui ieu. Sakali ieu Gusti hampura. Dideukeutkeun ku Allah. Geus panang ngiuhan. Dia berkedeui ku Allah hiji tangkal nu leuwih bagus tibatan tangkal ka hiji jeung tangkal kadua. Ngan tangkal 5 dieukeun nanti ke pantau surga kana. Iya isa sae, riwayat Muslim, Bukhari Muslim bahkan. Haji eta siapa teh? Gusti. Abdi hayang tangkal eta. Wis erat nu ngomongna oge. Wis lalu tangkal eta. Ini mana ini Gusti. Geus jalan kita nih. Gusti mau minta deui ieu. Mau minta deui. Mau minta deui. Sakali ieu beunggul Gusti. Dideukeutkeun ku Allah, barang main ngiuhan dirinya kadang kadenge sorak penduduk surga. Kriuh. Mana masyaallah gunaha. Kecil kali, janji di demi Allah. Demi Allah ka Allah. Pan banget demi Allah ka guru wae sieun urang. Lalu kecopet mah gitu lin. Copet demi Allah bujur teuing ieu mah ka Allah demi Allah. Pan wae sieun gitu lin. Kata cek Allah. Mayasrini minka. Kunaon cicing wae teu mentak sare. Deh, mesti teh teu nyawa. Kabayang deh kalau ieu hayang nampilkeun kuring ka jelema eta saha bener ka jelema. Kalau kabar itu goblok sia menceritakeun ka ku aing wajar ku sekali mah gitu lin. Ku senang-senang gitu lin subha. Mayasrini minka bahasan. Apa yang membuatmu berhenti meminta kepadaku? Kunaon saya minta? Aing tinggal si aing surga. Kunaon teu minta? Kumaha maneh daek teu lamun ku kami di beres surga nu legana 10 kaliin bumi. Teu dipentak kada. Eta si jelema resek kado. Kumaha ngomongna? Ya Rabbi, atas tahzi'u wa anta rabbul alamin. Gusti, ulah sok heureuh pan Gusti pangeran seluruh alam. Begoblok. Eta ieu maksud seuri kado. Seuri balik sampai katingali huntuna. Atuh eta omongan lucu, atas tahzi'u wa anta rabbul. Gusti, ulah sok heureuh sing eling pan Gusti rabbul alamin. Goblok. Saking merasa tidak mungkin. Eta Ibnu Mas'ud nu ngariwayatkeun hadis tersebut mengatakan, "Aisyah kunaon teu nararanya kata begini, kunaon teu nanya aing seuri." Oh, atuh, akang kunaon seuri? Sabab Rasul oge seuri keur nyaritakeun hadis ieu. Geus kitu aing nanya para sahabat, "Ya Rasul, kunaon Rasul seuri?" Sabab kami ningali Allah seuri. Allah seuri eta ngadenge si kerut juga. Atas taziu wa anta rabbul alamin. Gusti ulah sok heureuh pan Gusti rabbul alamin kudu sing bisa ngajaga image nya ka situ. Padahal mah nu era tangkorakna. Nu era mah tangkorak geus 3 kali ngabohong ka Allah. Ditawaran ka Allah surga 10 kali bumi kata ngomong ngaheureuyeuh deh Gusti ulah sok heureuh Gusti. Ku teu percaya nek disebut kasurga. Lah cek Allah. Wa ana asya'u bima asya'u qadir. Aku atas apa yang aku kehendaki aku berkuasa. Ya sebenarnya sudah ada. Allah teh kitu da aslina naraka mah eta mah duh naon ini istri bae. Gebugan ku aing mah salah Allah lain kitu. Eta mah kajelema kafir teu ariman ka Allah. Jelema mukmin mah mayoritas kabeh maot iman kabeh ka surga. Eueuh nu lila eueuh neraka oge. Kemudian mah dia jamin 100% kami ke surga insyaallah. Kalau ini panglakan neraka. Kecuali lu ragu-ragu. Nah. Kecuali lu ragu-ragu atawa nu imanah henteu tetep nepiakeun ka mau. Nauzubillah ini. Mun ngaranna geus iman, daek salat, daek ngaji eta geus salamet pasti dina neraka asup ka surga. Maka main tadi tetepkeun iman ulah nepikakeun ka nolak kana syariat Allah. Termasuk ewa kawin ka janda. Tadi dicontohkan langsung ku Rasul
Lamun orang ngahina kawin ka janda bisa termasuk ngahina ke Rasulullah SAW. Bisa murtad sia iman jadi cabut ku Allah. Aing ngalawan kalancit ieu secara umum. Pan aing dijakeun di muka mari, aing wani ngalawan asal eueuh teu mana gitu. Ibadah teh serem tuh orang, seremnya kita kayak ngelawan kayak ini sapi gitu asal eueuh teu mana eueuh. Lamun kau dah mah bisa dilawan hareupeunana. Ayo main nama nyabok dah. Ulah wani gitu kan itu kan nama tuh dilawan main. Dia akalan pokoknya nama tuan di hari kudu itu di tukang lawan pokoknya manggil sakinya hidup tuh kau takbir. Sakit anu kapiatur subhanallah bihamdihi subhanallahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.